urang mah teu daya teu upaya lamun urang masih kene boga perasaan bahwa nu lempang urang moal diangkat jadi wali. Urang lamun masih kene boga perasaan urang nu salat moal diangkat jadi wali. Sebab naon? Sebab aya ikhtiar. Satungtung urang ikhtiar berarti urang gagali bedan, guguli bedan. Non gitu ngaranna bubulik bekan. Bubulik bekan dina syariat bae. Pan urang naik tah kana hakikat teh ngaleungitkeun ikhtiar. Teu bisa urang ngaleungitkeun ikhtiar kajen kumaha ge lamun eueuh cara-cara ngaleungitkeun ikhtiar. Jadi ikhtiaran ge ku urang ku ari ye urang teh ikhtiar ari hakikatna mah janang Allah ieu. Urang ikhtiar hayang sugih ja ai hakikatna susah mah ikhtiar urang tinggal ikhtiar susah lain. Urang ikhtiar hayang cager ja hakikatna mah cager teh nang ti Allah ai ku Gusti Allah teu dicagerkeun mah ikhtiar tinggal ikhtiar. Ikhtiar urang teh weuna naonan mun kurang diamati mangan teu meunang langsung notob urang ninggalkeun ikhtiar. Urang balik ngaji di dieu tek bae datang ka imah Kak bulan kapan teu muka warung lah sajan muka warung ku Allah henteu disusahkeun mah susah bae terus kumaha Allah bae pun jadi kieu ieu ka haji bareng balik ngaji di Cilongok jadi kieu ye wah sana lain deui Kak atuh geura dahar lah sanajan dahar gawe ku Allah henteu disebutkeun mah sebuah bae tanaga mati Allah lah geus moal dahar-dahar wah asana ieu mah ieu asana ieu Kak dapur geus eueuh beas lah geus teu kudu melu beas pasrahkeun ka Allah bae ye pan dari kieu ye wah tah lain kitu metakeunana lain kitu. Jadi urang teh kudu nyaho di awak urang teh aya nafsu teh kapan kudu dituturkeun ku urang hakna nu lain hakna kudu dipicen awal neuk micen ikhtiar. Nafsu aya urang contoh nafsu dahar nafsu nginum nafsu sare eta teh kapan kudu dibere kudu dicumponan hak nafsu cak Kangjeng Nabi teh kudu dicumponan sesuai jeung hak-hakna tuh bikeun atil haqqa kulladzi hakin bere kulladzi hakin haqqo urang ieu lapar aya hak lapar dahar nafsu dahar cumponan hakna lantaran urang lamun teu nyumponan hakna ceuk syariat pae sebab kekuatan urang ieu adalah melalui eta ceuk syariat teh lah cumponan hak nafsu dahar ulah sote kalazatan jeung kangenahanana sesenangan dahar tuh sia de urang hayang nginum dahaga lah ulah nginum cenah eta saupa tuh modar sia ngelew bisa di dinya hak nginum dahaga di dieu sok cumponan eta lantaran dahaga boga hak ati kullah hakin lihaqah hok geura dikeun supaya ulah dahaga nu diulahkeun sote luar daripada kepentingan dahaga enakanana talazulna sesenanganana istima'na tamatuna ta eta nu ulahna. Jadi aya dua setiap urang dahar aya dua di dinya aya hak dahar aya sesenangan nginum aya hak nginum aya sesenangan pakaian aya hak pakaian aya sesenanganana pamajikan aya hak pamajikan urang teh biologi pan urang teh atuh ye atuh teu sare-sare jeung pamajikan mondoyot. Nah, eta teh ngabogaan hak ngan eta sesenangan leuleuyihna nu teu meunang. Mantak diatur adab-adabna. Jadi lain berarti nafsu, lain. Dieukeun dibunuh teu meunang, diatur nafsu teh. Nah, mantak supaya urang bari dahar ge inget bae ka Gusti Allah. Hiji, ulah sesenangan dina daharna, ulah enakan dina daharna. Ieu mah nyumponan hak dahar awak mun henteu make sangu nisbat di Indonesia leles niatan jang ibadah pikih keneh tapi bari praktekna melalui adab ilmu tasawuf satungtung urang dahar teh ya inget bae ka Gusti Allah
urangna ti Allah ku Allah ka Allah. Ieu teh ti Allah ku Allah ka Allah. Tah, kos kitu terus urang. Emang teu ngomong eta sangu ngomong. Ngomong sangu teh urang mun ngadenge mah ngomong kula ieu deuk di dahar jang naon maksud maneh dahar. Kapakur jadi urang teh bari dahar teh. Temen saya kira-kira henteu bakal dijadikeun kakuatan macak sangu teh beuh atuh kula memubahi urusanana. Kabangpaatan naon nu diasupkeun ka jero beuteung atuh lah tah ngomong. Setiap urang dahar teh tah sangu ngagerokeun urang, lauk ngagerokeun urang, nanya ka urang teh pake aing ibadah sebab aing diciptakeun ka Gusti Allah teh lain ngan sakadar heureureuyan. Lain cak sangu, cak lauk, cak cai kabeh ngan urang teu bisa ngadenge hungkul lantaran hijabna pohara jasa. Nah, teh eta urang kos kikituan kos tak eta teh ngaranna hal. Itu jadi hal nyaritakeun hal. Berangkat urang tina dahar aya hal. Mulai geus ko beda daharna tinu sejen eta ngaranna hal. Waspul fadlah. Nu tadina mah biasa ku hari mah ku Gusti Allah ditaekeun derajat urang ti hal kana hal tina hal biasa kana hal nu lain biasa tina hiji makom kana makom nu lain biasa. Mulai urang tina dahar tina nginung tina pake tina sare terus sare lamun teu tunduh ulah sok dikedeng-kedengkeun sanggeusna tunduh ge ulah ngedeng dina kasur anu bagus. Cukup bae ngampar di handap mantak ahli tarekat mah ahli tasawuf di masjid ge bari nundutan bae keur ngaji ge hees bae kana nyaho tarekat nyaho ahli setan pamah eta kos kitu lantaran izin ka Gusti Allah izin urang neuleuh spring bed neuleuh kasur terlalu mewah ingat urang ka kuburan di kuburan mah eueuh ampar-ampar acan teu pantes jeung teu layak awak urang encan boga makom can boga darajat monggo Allah dingeunah-ngeunahkeun ngahormat ka awak urang memuji ka awak urang urang teh terlalu menghormat awak urang ngajauhan urang jeung Gusti Allah urang deket jeung Gusti Allah teh kubaha urangna Allah nama aja selalu deket ka urang tinggal urangna wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid bahasa Gusti Allah aing mah deket bae adapun sia ka aing terserah sia. Setungtung urang terlalu menghormati ka awak urang na ieu teh makin jauh urang begitu urang deuk make sapatu deuk make sendal teh layak asana aing mah make sendal nu jore sebab pan aing mah ustad aing mah pan kiai eta tah jarak eta lah nu ngajauhkeun antara diri urang jeung Gusti Allah. Begitu urang deuk make baju itu pantes urang mah pan mulya masa DPR make baju na kos gitu batik dong. Woi itu pantas itu maka batik mah etalah jarak nu ngajauhkeun antara urang jeung Gusti Allah lantaran urang kurang menghargai Gusti Allah terlalu menghargai diri sehingga dimahal-mahal diriku urang sorangan etalah urang tak keur ngajauhkeun ka diri urang ka Gusti Allah. Datang ke mana urang menghargai diri urang di dinya lah letak makom ngajauhan urang ka Gusti Allah. Nuantak ai satung can bisa macan bisa eta ngajauhan urang make samarenda secara lahiriah mah beuh mantep jasa horeng secara batiniah mah ngajauhan urang ngajauhkeun diri urang jeung Gusti Allah ku gara-gara samarenda jauh urang jeung Gusti Allah sebab naon urang kurang menghargai Gusti Allah menghargai ka diri urang dipakean samarenda abeh mecis Sabaraya hargana baju ieu mah 100.000 aya ieu mah 300.000 beda kok beda ieu mah dipakeun ngeunaheun mulai dina benak hati urang teh pantes awak aing mun make nu 300.000 hiji mah leuleus kadua ngeunaheun jeung asana dideuleuna tah aya bahasa dideuleuna karasa ngeunah jeung dideuleuna ngeunah berarti kan urang menghargai diri urang. Jadi berarti diangkat ku urang sorangan melalui pakaian anu bagus. Eta teh cek zahir kos kitu, batin mah jauh jasa urang jeung Gusti Allah. Kehalangan ku perasaan terlalu menghargai diri urang. Ka urang menghargai urang. Jadi supaya urang teh hargaan, cak urang hargaan ulah di mahal-mahal awak urang. Semakin teu di mahal-mahal awak urang, semakin deket urang jeung Gusti Allah.
semakin tadi mahal-mahal semakin deket deket jasa geus teu dianggap awak urang deket jasa menu mantak urang teh ngahiji jeung Gusti Allah ngahiji teh bahasa teh teu beunang kurang diceramahkeun bahasa kos kitu lamun lain keur ngaji dina bab tasawuf teu beunang aya bahasa ngahiji pan ai urang mah makhluk pan Gusti mah kholik masa makhluk jeung kholik kudu ngahiji pan mukhalafah lil hawadis. Nah, dek dibawa ka dia, sasar sia guru. Mata guru tarekat mah loba nu disasar-sasar. Teu beunang tah urang nyeramahkeun kos kitu lamun encan lihe, can nyaho jeung can boga perasaan. Teu beunang lamun lain dina keur ngaji kitabna. Teu beunang ngahaja-haja. Urang ceramah muludan, carita syariat muludan eprak nyaritakeun manunggaling. Saya sudah tidak bisa dipisahkan dengan si doi. Perasaan saya dengan perasaan dia sudah menyatu. Walaupun dia ada di Cikupa, tetap perasaan menyatu. Tidak bisa dipisahkan. Saya sudah berjanji sehidup semati. Gombal teteh. Bohong teteh. Eta kan perasaan eta tah kuari dikagusi Allah kan. Eta mah kan kasih sarwiti, tah mah kos kitu mah. Kuari dika Allah kan rasa ngahiji jeung Gusti Allah. Manunggal berarti ndek kumaha ngomongna mantak bahasana wahdatil wujud sasar lamun dipidatokeun sasar wahdatil wujud teh lamun ku urang endek dibikeun ka jelema anu lain encan wayah jasana jan kumaha ge waliullah mah wahdatil wujud ngan paham wahdatil wujud teu meunang dibikeun sambarangan nu mantak ngabahasakeun tarekat bisa dianu eta kan mengarah kana wahdatil wujud teu meunang nyebutkeun tarekat bahaya cilaka sia saha guruna kuari batak si hade guruna ieu kudu nu mursyid oh alhamdulillah cenah kula geus ijazah tarekat tamat cenah sabaraha saminggu di sakaliguskeun bae lah di fotokopi eta na ge je tarekat si kos kitu tah mah ngaji amil kos kitu mah atau surat undang. Tak bisa tarekat bajalin Gus ditata supaya leungit perasaan sorangan. Mantap kudu boga guru nanti anu paham hawa nafsu. Geus ieu nafsuna dina pakaian, guru nyahoeun. Pakaian mana ieu nu kudu diucutan nafsu pakaian. Ieu nafsuna nafsu dahar, nafsu daharna nu kudu diucutan. Supaya dahar teh ngan sakadar hakna doang. Ieu mah ieu nafsuna nafsu kendaraanna nu kudu diolah ku guru teh kos kitu. Ieu mah nundutan bae keur ngaji ge. Nah iya ya, sia mah geus naek cek guruna. Aing ge sok nundutan bae. Berarti geus turun ka sia ya guari. Nah eta kos kitu tah. Ieu keur carita gambaran-gambaran bae. Jadi lain sambarangan noregat tah eta teh keur carita hal ndek menempuh beda cek di dieu. Al halu teh hal teh wal ismu teh al wasul fadlah li adahu muhabatun ta eta teh pameret ti Gusti Allah nah ieu henteu sembarangan dibere ku Gusti Allah lamun henteu urangna berangkat atuh urangna ge dibere nu teu berangkat mah teu dibere aya ge jarang disebut murad jarang ya tetep murid henteu 1000 hiji nu dimurad ku Gusti Allah tetep murid lantaran naon hesen mantak wali murad mah teu bisa ngagurukeun ngamuridkeun ka batur teu nyahoeun nya nama datang diangkat bae kan ku Gusti Allah diangkat ku Gusti Allah emang dikehendaki Gusti Allah trak jadi bae wali hese nya deuk ti mana mimitianana hese tapi nu murid ieu nu ngamuridkeun ka dia wali anu murid nu engke bisa ngamuridkeun deui ulah kitu kieu tak kudu dileureulan nafsu nu manana ieu teh nafsu pakaian ieu pakaian cak guruna teh pakaianana ieu lain sakadar hak make pakaian pan hak make pakaian mah nutupan aurat bagusna ta eta anu bakal jadi siksa lain maksud jadi siksa heulanan sementara mah ngahalangan diri manehna jeung Gusti Allah kahalangan ku bagusna lantaran nyana menghargai dirinya supaya bagus ta eta kos kitu ta eta picedan heula beda jeung kieu lamun kitu mah nya nama teu hayangan boga anu bagus. Lain deui sebab jana mah pan teu usaha cicing bae aya bae nu mawakeun teu nyaho bagus teu nyaho jore. Nya mah pang makekeun bae tah misalna Bib Rozak. Ternyata jore. Nya mah kiai pang makekeun bae abdi mah hayang bil berkah bae. Oh geus atuh.
nanyakeun sabaraha tanyakeun kumaha geus dipake teh jauheun dirinya bahwa eta teh bagus atawa ieu mah emang aya ge nu bagus henteu naon teu hayang bagus teh ieu mah ngan sakadar aya jelema nu mere adek dipake bae inti nama nyumponan hakna make naon nutupan aurat jeung adab beres geus ka dituna geus teu boga perasaan teu boga ikhtiar teu boga maksud jeung bagusna jeung sesenanganana sakadar nutupan hakna pakaian masalah bakos kitu mah urang boga kendaraanana jore kuari ngahaja ieu mangamulyakeun diri urang asa teu pantes aing mah aing kudu naik angkot bae mah pan aing mah luhur derajatna geus datang ka luhur tangkal kalapa ieu wasa ragag bisa ieu asana ieu teu pantes aing mah naik angkot mah atawa naik Avanza jore teh kos kitu mah minimal Fortuner eta ngamulyakeun diri urang ngahargakeun diri urang tina Avanza ka Fortuner jauh ta jeung Gusti Allah jauh teh jeung Gusti Allah geus boga Fortuner teh je teu bagus yo mendingan Polpo bagus Polpo nu anyar teh dempok sakumaha urang Karawang insyaallah ngagidegna hebat jasa lamun aya gejulugan teh nyoy pan aya mobil nu di imah urang mah hulu ka luhur du ngancul ka luhur aya teh mah kadeu lain di nyoy ya kumaha harga atuh naon gitu. Nah, berarti kan orang mending meuli Polpo bae menghargai diri tina Avanza ka Fortuner jauh Gusti Allah meureunanan aya bangsa sekitar samarhalah mah tidak Fortuner ka Polpo wow tabati masri ka magrib jauh beda jeung kieu di mah pangmakekeun bae cenah kiai kula boga bilik manya ge hayang saudara teh babil barokah bae jadak kula mah ieu teh mere teh pangmakekeun ku kiai parenti ngaji parenti naon kitu ngaranna ziarah dan lain sebagainya masalah henteu dihayangan ku urang henteu dimaksud ngamulyakeun diri urang ayana kos kitu jeung boga perasaan Avanza Kijang Fortuner jeung Polpo akur bae masalah tadi tinggal kumaha hate urang menghargai apa henteu urang ka diri urang satungtung urang menghargai urang berarti harga Allah kurang tadi dia bulak biluk da ieu hal ieu siga da ieu satungtung urang menghargai diri urang harga Gusti Allah di diri urang kurang ku penghargaan urang ka diri urang kumaha teh ngomongnya tuh kali itu eta lah nu ngajauhkeun hijab eta ikeur carita di kendaraan carita di pakaian carita di dahar urang naik mobil lapar ya beuteung geus aya hak tah hak kudu dicumponan ieu yuk tadi dia baik warteg dematu kunaon emang atuh teu pantes urang meluhur derajat ieu mun diomongkeun kan kos kitu tah mun diomong ulah di warteg atuh tong warung Tegal beres tah mah tuh tetangga aing ge aya urang Brebes orang Tegal ulah banget tuh teh lah kurang bagus sama restoran anak kos gitu deuk dahar dengan restoran nu bagus emang nu diasupkeun kursi emang nu diasupkeun meja sangu nu diasupkeun lagi tah menghargai urang ka diri urang sakumaha jauh urang jeung Gusti Allah ieu keur carita hal heula deuk karoba hal tina nafsu ieu teh mimitina berangkatna matak nafsu lah diopedan heula ye atuh anu deuk diasupkeun sangu mah ulah neuleuh mejana ulah neuleuh korsina ulah neuleuh restoranana atuh asal aya sangu bae geus bae karena ulah hina warteg mah harideung mana ge iya restoran ulah kunaon emang pelayanan deuleuh Gusti lalaki terasa mah waduh nenek teh aya teh nu rumbe tah iya di deuleuh urang bagus kunaon bikang nama kolot barang rek lewat iya naon ieu mah nelayan iya di dieu kelas urang nu kos kieu mantep kakarak datang doang nangis aya nu mawa kos kitu teh tah buku di hareup teh make pulpen ieu na beureum maju sadieu ka dieu ka handap pingpina putih ieu kelas urang ieu silakan Pak minumnya mau apa Pak kelas 3 kelas di dunia mah naik kurang teh tina kelas warteg naik ke kelas restoran biasa naik ke kelas naik ke nomor hiji dunia mah luhur jelema kabeh memandang istimewa menurut Allah jauh
makin jauh sebab menghargai urang ka diri urang tah ku penghargaan urang ka diri urang sakumaha urang menghargai diri urang berarti urang teh aya berarti diri urang mulia dimulyakeun ku urang sorangan dipapantes ku baju nu mahal dipapantes ku kendaraan nu mahal dipapantes ku restoran dahareun anu mahal Allah berarti tersita coceng teh hak Allah sebab di jero hate urang aya nu dipake ka cinta jeung pake karesep sarian Allah baju teh kendaraan teh dahareun teh jauh Gusti Allah mulai sholat orang Allahu Akbar eta polpo mah ieuna non lampuna tukangna bagus hebat teh eta nu kuari mah aduh dibandingkeun jeung Mercy bagusan polpo Mercy ge bagus sebenarnya mas waduh eta nu kuari teh naon Hyundai bagus teh kos Alphard we gede deui sabaranya hargana di mana eta sih itu sabaraha poe eta teh urang ngamun meuli nya mun keur salat sih aya transaksian segala datang ka mana ngahargaan diri urang ngahargakeun diri urang nah ieulah eta lah pangkat urang di dinya Allah datang ka leutik teu kadeulean ku terlalu menghargai urang ka diri urang. Nah dina ilmu tarekat teh supaya diri urang ulah dihargakeun ku urang sepelekeun awak urang akurkeun jeung tai kotok akurkeun jeung tai embe akurkeun jeung kocomberan nu matak diciduhan tiis bae diciduhan urang siap barang di dalam nu ciduhanna gadis bari senyum mantap tenang lagi jeung urang teh aduh tak ieu teh ngahargakeun urang ka diri urang eta lah hijab nu matak ngeunaheun jasa ge salat ngeunaheun jasa Allahu Akbar eueuh nanaon di jero hate ngan Allah doang atuh nikmat ngeunaheun salat teh Allahu Akbar geus ulah make usolli ka ditu mah usolli teh salat kaula berarti nyana teh ngaku aya diri eta mah kos kitu mah salat sapinah cuma salat sapinah tah mah geus mulai ti engke zuhur geus ulah usolli aya jadi Muhammadiyah sana ieu tarekat lain ada lain jadi Muhammadiyah kajajaden dia ulah urang mah keur syariat mah syariat biasa usolli mah keur dongeng jelema nu luhur pangkat atuh emang geus jeung Allah bae atuh datang ka dieu Allahu Akbar geus teu make Allah sejak kaula salat zuhur 4 rakaat teu gitu atuh sanajan di kitu-kitu ge urang di Allahu Akbarkeun we hese bae teu kena lain makomna encan boga hal can boga makom hese baca kiai cenah kudu disakaligus keun Allahu Akbar tungtungna mah ai salat aing jadi tantenya japan kuduna mah jipan isa aing Allahu Akbar Allah nu agung balik deui bae lah Allah sejak kaula fokus kos kitu mah eta teh salat jelema TK ulah balik deui Allahu Akbar jadi tantenya tungtungna masih utek-utekan di dinya tapi mantap ai lain makomna mah biasa bae heulanan biasa bae urang ngagelegerkeun usolli siap dan hari encan datang ka makomna mah tetep hese bae matak ieu keur carita gitu menang diseriuskeun lantaran ditiru engke bakalna asal ditiru urang robah engke urang teh encan datang ka dinya geus nurutan di dinya bahaya ieu mah saeutik-saeutik bae teu kudu kikituan heuran ieu bae tah meminimalis ulah keterlaluan urang ngahargakeun diri urang panjelema anu ngahargakeun diri mah mending nu sugih nu susah ieu mah aya jelema susah aju asa kasinggung sia ku aing manang-manang dibeli sia ku aing hulu sia pugunya nana ge dahar hese ngomong dibeli hulu sia pan aya nu sugih onam sia petantang peteten di hareupeun aing sia jeung pakaian sia jeung imah sia diborong sia ku aing mejeuna kan nu sugih mah sakalian sombong ieu mah pugunya na ge isuk dahar sore henteu aju janda kurang diharga goblok sia tengah hargaan ka aing dibeli jeung hulu sia ku aing pugunya na nginum ge hese pan eta takabur mah kos kitu tah ulah terlalu menghargai diri urang geura ge setik
mentak cara cek Imam Ghazali sarua jeung Tuan Abdul Qadir mun urang meuli baju ieu sabaraha hargana 300 ya 200 bae tah kos kitu teh deuk mulai gedeketan berarti Allah mun ditanya kunaon emang eta nu mantak 300 kana 200 ulah kieu duitna atuh ari deui tah mah tah berarti tah mah nafsuna mah tetep lain kitu atuh ieu mah kunaon eta nu mantak teu izinlah ka Gusti Allah teu pantes ja awak urang mah kos kieu mah nya make nu mahal-mahal ieu bae tah bagus dah ngadeukeutan tah Gusti Allah trek kitu tah rumus tarekat teh kos kitu rumus hakikat tarekat melalui hakikat deuk hakikat teh Allah ngadeukeutan teh aya deui meuli baju ieu sabaraha ieu ieu mah 150 nu ieu mah 200 tah 150 bae 3 atuh sarua atuh aleuyan jana bebeja ka pamajikanna ieu mah 200 teh meuli ngabeulina ngan hiji anu 150 mah kabeulina 3 banding ieu mah leuwih lobanya tuh atuh bloon teh mah bloon kene sarua ieu lain kitu turun tina 200 kana hareup 150 emang teu aya deui kitu duit aya mah ayangan lah teu kudu nu mahal-mahal di awak urang mah kos kieu ieu pejabat lain urang mah profesor lain insinyur lain jauh sapira di masjid ka imah di masjid ka kan bagus tak kadengena ge ngeunaheun kan kana hate sedep kadengena aja cek pamajikan aya teu kapake mah duitna ka dieu teh jang kula pan hinak deui bae ka urang hideuk lorek teh hese jasa nya jeung urang nya jeung pamajikan saraya jasa ai kudu mah lain kitu pan dibikeun ka pamajikan dah geus ai jang kakak henteu kalau aing mah ngeuseun ka Allah bae ka hayang menta ka sia sapa majikan ribet dibere ngadeg dicokot deui hese kos kitu teh hese lain lalagan tah turunkeun geus ieu sabareu teh 150 nu ieu mah ngan 70 bae kunaon emang terlalu menghargai diri geus beuki deukeut Gusti Allah dah di restoran itu bagus teuing teu bagus urang mah teu sapira urang eta bae tadi dah teu bagus teuing eta bae tadi nya teh mah warteg geus lah teh sangu-sangu kene ja warteg ge itu cek pamajikan dasar pelit bener lah tungtung mah gas ka haji di dinya ulah mah di ditu pan misah jeung pamajikan aing gara-gara nasaup jadi misah ya ese jasa hirup lu batak ge ulah ketergantungan satungtung aya ketergantungan picen ketergantungan anak urang kayak tergantung ke pamajikan ieu pamajikan berarti henteu mawaan ka akhirat teu mawaan deukeut ka Gusti Allah ketergantungan urang ka pamajikan serahkeun pamajikan kumaha hayangna geus ente anak-anak gitu ai penting mah biasa ngahiji ieu mah urusan kos karar itu tah gas pokona mah sakadekna ente pokona aja teu bisa diatur sebab naon lumayan dituturkeun bae urang ngajauhan ya aing Gusti Allah anak teh teu bisa nuturkeun urang kok kadahanan hudang ti peuting mah atuh salat telanan geus sakali 2 kali 3 kali lantaran urang puyeng ku anak bae pasrahkeun ka Gusti Allah sabodo sia aing geus ngadidik ka sia aing deuk nyalametkeun diri aing hayang deukeut jeung Gusti Allah kudu siap kos kitu norekat kudu siap jasa kos kitu jadi nu mantak loba nu teu ngurusan anak kadeuleuna teu ngurusan anak geus ngan teu bisa kadeuna ala kadar bae sebab naon ieu hate ieu bahaya pasrahkeun ka Gusti tawakal tu Allah tah eta teh pakaian geus diminimalkeun ku urang kendaraan geus diminimal lagi mah barang jadi kiai ngagedean mobilna ge jadi ngabagusan bener pun jadi berarti gajauhan jeung Gusti Allah teh kos kitu teh ieu mah keur carita teu bisa hate ai bisa mah masalah bisa mah masalah Gus Dur teh mobilna BMW di jerona teh korsina ngan saukur opataneun sok itu gedena BMW opatan lantaran nyana jang ngajojor di jero mah nya kos kitu tapi pan wali keur carita sompralna bukti nyatana di zarahan lamun lain wali moal bisa di zarahan embung urang boro-boro ka Gus Dur ka abah urang ge teu hayang urang zarah ieu di sisi Gus Dur loba maka embung urang zarah tapi kan di zarahan pan geus kurang dibahas ketika aya seorang ulama ketika aya seorang manusia maot urang hayang zarah kadinya lain sembarangan aya naonan di dirina
Ternyata begitu dibuka utuh tanda kewalian. Nah, aya imah keur carita urang keur lalagaan bae layaripul wali ilallah imah keur carita lalagaan bae. Eta pan di duniana nya presiden, nya mobilna BMW gede deui. Kadang-kadang naik Alphard nya nama, kadang-kadang naik baby band deui. Aduh, aju main hotel bae pan deui. Atuh urang ge meureun daek jadi wali kos kitu mah tah. Hayang urang ge wali tapi kos Gus Dur. Belum teh coba urang mah. Urang mah nu di deuleu kesenangan apa hatenya na teu dikodok ku urang. Apa hayangeun nya naik mobil kendaraan gitu. Apa hayangeun hotel masuk. Eta mah kaayaan situasi bae mesti datang ke hotel anu lantaran meeting di anu, mesti datang ke hotel anu lantaran musyawarah di atuh, mesti datang ke Senayan lantaran iku situasi teu hayangeun jelema ketika nyana kanyahoan teu hayangna dilengserkeun mun dipertahankeun bisa lantaran nyana teu hayang geus bae dipurgeun bae. Tuh, nah, iyalah diminimalkan ke orang kuari mah. Segala rupa diminimalkan. Geus make bakiak teh setelah orang tafakur. Tina beli anu hargana 5 juta turun kuari teh. Kayeni atuh tina beli kayeni. Beli lalaki yani turun ke sendal biasa ya turun deui ka Lili sendal merek Lili lain Haji Lili turun deui ku ari mata asana luhur teuing make sendal Lili ge make sendal capit swallow luhur teuing swallow ge make buatan bojong make buatan bojong ge luhur teuing ku ari make bakiak terakhir tapi ku ari mah make bakiakna tasawuf jeung make bakiakna anu ngetren imah hayang sohor abeh pajar tasawuf atuh lain deui. Jadi eta kene barangna dipake ku sieu mah bener tasawuf setelah tafakur jeung muraqabah. Embung mahal teuing, embung bagus teuing, embung trek deui nu panghina-hinana adalah bakiak. Beda jeung urang, meuli bakiak tah. Ayo nurutan kiai. Ya ge sok make bakiak, urang ge make bakiak geus abeh pajar kiai urang ge abeh pajar pan, lain pan. Nah eta mah lain deui, ieu mah asli make bakiakna teh ngahinakeun diri di hareupeun Allah hayang darajat Allah. Nu ieu mah nurutan teu jadi nu ieu. Terjadi, tak eta teh kos kitu beda teh. Ieu mah kiai mah make bajuna bagus, tapi menang derajat indallah. Ieu mah make bajuna bagus tapi menang siksaan ti Gusti Allah. Belain deui. Naon? Hatena encan diturunkeun. Turunkeun coba hatena. Ieu keur carita hal angel keneh ieu. Ieu keur carita tak eta didinya kuncina tah. Ulah terlalu menghargai diri urang, datang ka dicoba ku urang. Andai kata batur ngomongkeun urang tiis bae urang mah. Sabang nu mantak marah ge pan aya harga. Si eta ngomongkeun aing, emang kumaha gitu? Aing budak teu ngahargaan ka aing. Goblok meureun pan aing harga aing mah miliaran. Jual coba ge awak aing. Eta teu ngahargaan ka awak, berarti ngahargai diri jauh jeung Allah. Hayang deket jeung Allah datang ka boga perasaan eueuh nanaonan. Contoh Kangjeng Nabi Ayub. Kumaha emang? Cak setan Gusti Ayub mah ibadah sote atuh bener bae hartanya nama jujung kelan salat ya mah hayang maju tanina buktikeun ku aing cek Gusti Allah janjana mah karena Allah buktikeun coba setan Gusti cak setan teh ayo dibeulem hartana tek sugan robah Kangjeng Nabi Ayub henteu Allahu akbar cek Gusti Allah setan aya harta nu nyasa salat keneh henteu salat dah cak setan tamanya nama demi keluarga anak tamanya nama ngadoa ge jang anak yang keluarga lain jang Gusti tamah begitu Kangjeng Nabi Ayub keur nyantai anak ragam kabeh paeh kabeh kumaha ta Kangjeng Nabi Ayub Allahu akbar setan ge cak Gusti Allah teh aya keneh anak nu nyasa masih jadi ibadah teu masih dah tabajang diri sorangan hayang sehat hayang bagus hayang hebat hayang kubatur pajar di istimewa ya buktikan ku aing sia cak bere buruk sok wabeh awak Allahu akbar Allah setan awakna geus kumaha koe rajit Gusti masih ibadah Allah masih naon deui jaheunya jaheunya jadi geus dileungitkeun harta leungit anak leungit awak leungit tinggal qalbu doang Allah robatan teu henteu naon eta nu mantak teu menghargai harta Kangjeng Nabi Ayub teu menghargai keluarga Kangjeng Nabi Ayub teu menghargai awak leungitkeun Gusti awak abdi
acurkeun awak abdi, abdi tetep ka Gusti Allah. Tuh, lamun urang menghargai awak, kakarak lieur saya teh dokter atuh. Dokter. Itu menghargai awak urang kan berarti. Jauh tah urang jeung Gusti Allah. Urang mulai guys, tek bae muriang, moal ka dokter lah aing mah pugu nyeri. Atuh ari makom syariat mah ka dokter bae. Henteu ngaluhuran urang da sok engkena buku di makom-makom syariat. Oh, kunana tak borok. Atuh lain ka dokter ge mung lah kajeun kena kulaleur bae. Sia ngeunaheun, tah tetangga sia baueun. Atuh kajeun lah kena baueun. Pan eta tungtuna mah ngahinakeun ka diri sorangan, lain ngahinakeun naon kitu ngaranna ngateungeunahkeun ka batur. Aya bae babaturan ka reueur. Tong meunang urang ngateungeunahkeun ka batur teh. Tuh. Jadi aya lain makomna mah ulah. Nah, koncina hayang boga hal, koncina hayang boga makom, nafsu na urang disaetikeun heula. Datang ka teu menghargai diri. Datang ka mana urang menghargai diri urang, didinyalah urang jauhna jeung Gusti Allah. Ketika urang geus teu menghargai sama sakali ka diri urang, harta teu menghargai. Urang teu ngahargaan harta, urang teu ngahargaan keluarga, urang teu ngahargaan awak urang, didinyalah deukeut jasa. Henteu kudu ku Gusti Allah dicokotan. Sanajan aya ge ulah